kaum dangu wilujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana Mang Jaya sapara kanca dari neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Rukmini Nagih Pati. Ye dongeng para wargi sadaya karangan Uwa Tatang ayeuna teh nincak bagian kasabaraha para mitra? Nincak bagian ka-32. Sasmita prawargi meni eueuh pisan tata kasopanan ka Kiai Hambali sedang Kiai Hambali di lemur eta pada ngamulan atuh para mitra sana santeuna atuh jalmi anu luhung kasebatna jami jembar ku pangabisa daek nulung kanu butuh nalang kanu susah namung eta pasasmita kalah kasiga nu bade ngalawan ka Kiai Hambali teh prawargi. Kitu kumaha terasna idongeng? Kumaha dina seuseuhanana ieu pasasmita mangga urang sami hanca bae carios nyambung judulna Rukmini Nagih Pati. Sadaya cenah dilajengkeun ieu dongeng mung sakadar sa ieu karangan. Teu aya dina buktosna jalmi jadi monyet teu aya para mitra teu aya. Moal aya jalmi jadi monyet moal aya tetep we sakumanu digambarkeun ku Mang Jaya payun-payun. Yen urang mah para mitra asalna ti rumah kawasa balik deui ka rumah kawasa para wargi. Mangga eta bahan lenyepaneun kitu. Atuh urang ngarasa ti rumah kawasa balik deui ka rumah kawasa terek ngaleh. Rek lengoh wae kitu para wargi sadaya kitu. Ngalegog we cenah bener deui lengoh keupatnya. Ulah kitu para mitra teu santeun we urang teh. Kudu babawaan sedengkeun Allah subhanahu wa ta'ala teu hoyong dikiriman macem-macem iwati amal ibadah urang para mitra nalika urang hirup di alam dunia eta kitu. Mangga urang teraskeun ieu hanca dongeng atuh mudah-mudahan aya manfaat tapikeun urang sadaya margi para mitra sadaya nu bisa dibawa balik ka alam akhir engke ngan sababaraha perkara diantawisna tilu perkara para mitra sadaya boga ilmu nu dimangfaatkeun seueur manfaatna keur balarea ta eta diantawisna atuh amal ibadah urang para wargi sadaya lian ti eta urang boga anak anu soleh sedengkeun ari anak anu soleh sabada kolotna mulih ka jati mulang ka asa salamina ngaduakeun eta budak teh nenedak kanu maha kawasa sangkan kolotna nu parantos mulih ka jati mulang ka asa dihapunten sagarupi dosa perdosaanana atuh cenah ditampi iman islamna kalayan ditempatkeun di tempat anu layak munggu Allah oge dicaangkeun di alam kuburna kitu diantawisna numawi ieu tilu perkara kabawa ka alam akhir mangga bahan lenyepaneun urang sadaya mudah-mudahan para mitra urang janten jalmi anu husnul khotimah sae katuntunakeun. Kiai Hambali saterusna ngedalkeun ayat-ayat suci Al-Qur'an dina lebet manah bari mencerong ka monyet nu keur nyahrenyoh. Leut sawatara menit sabada Kiai Hambali ngedalkeun ayat-ayat suci Al-Qur'an dina lebet manahna.
Monyet disada tarik nakar si gajelema nunga cerik beri celeng luncat terus ngiles di eta tempat. Beretak pasasmita jeng anak buah namuru kaluar tapi ngan sakit cep monyet geus ngiles duka kamana losna. Atuh puguh nuaraya di imah pasasmita kabeh ting harulang ngarasa kaget lain bobohongan. Aki jatna bapana bapa sasmita gogodeg kitu de Kiai Hambali. Ari nini karsih nginghak we cerik ngerasa watir ku pernasiban Ibu Maria minantuna. Tersangka bari sebar obat wujud jadi monyet nusa tuluina monyet mabur kaliwi. Tekarasa waktu geus nyeda ka subuh atuh Kiai Hambali pamitan bade mulih. Kitu deui tatangga pasasmita baralik sewang-sewangan. Isuk keneh Mang Musa bade gana pasasmita geus tanginas. Nyician cai kopi aya kana genep gelasna. Da puguna heur cai mah ti peuting keneh. Haritaan waya di imah sajaba ti pasasmita jeung indung bapana teh. Anak buahna aya keneh tiluan. Di antarana Juheb si Badak jeung si Bopeng ngarariung di tengah imah. Sabada aki jatma bapana pasasmita ngarot cai kopi beak setengah gelas. Paek cacarita kahareupeun pasasmita. Mita, dewek jeung indung ilaing mah euy meunting nanggeus. Nungkulan pamajikan ilaing geus kitu deui ngarot geus. Taina dewek rek ngeuyeuh balik mun pangisuk keneh babakuna mah. Engke kabuh panas manten mah di jalan jaba ka pasir nanya. Ngan saacana dewek ulur ti hareupeun ilaing, dewek rek peupeujeuh ka ilaing. Geus ti sasarat ayeuna ilaing geura ngarobah kalakuan. Ngarobah ahlak kalakuan ulah samodern nu ka tukang-tukang. Sabab dinten teu ge ilaing teh geus nyeda ka kolot, geus kuku ari dewek jeung indung ilaing mah lain geus kolot deui. Ngan geus nyarada ka pikun. Waluhu alam sabara poe deui bisa hirup di alam dunya. Sabara jam deui dewek jeung indung ilaing bisa kumelenang ngincak lemah. Neuleu legana jeung endahna alam dunya. Nu tangtu bari sumulang ka alam tadi. Nu asana eueuh pasti bakal eueuh. Kitu deui diri ilaing jeung nu sejen kasebut manusa pasti bakal balik ka balik geusan ngajadi tadi. Kulu napsin dai katul maut. Sabab sakabeh manusa hirupna kawengku ku waktu. Nu hartina mah moal sanjeung-jeung aya di dunya. Geura lilir, geura eling, sing getol ngucapkeun zikir. Ulah boga pikiran geus kagok-gok, bobocok kapalang carambang. Ulah nyebutkeun geus kagok jibru, nu hartina kagok atawa kapalang geus korot. Perkara rek ngalaksanakeun tobat mah teu dihalangan ku geus korot atawa ngora keneh. Eueuh salahna. Najan geus korot ge peupeurieun baheula keur ngora can ngalaksanakeun tobat kana musik malikeun diri urang. Geus nu geus mah ngan ayeuna kari bener jeung bageur. Bari kajadian nu tumiba ka diri nu jadi anak pamajikan, ulah rek dipake aral suaha. Ulah rek boga sangka anu lain-lain ka diri batur teh. Samodel tadi dewek ngadenge beja ti indung ilaing make kukubuk ngakalakeun ka Sidarta. Bari boga sangkaan majar Sidarta nyeun kadoliman ka anak pamajikan si lain. Ulah kitu Mita. Eta teh sarua jeung pitenah. Sedang hukumna fitnah kacida salahna, kacida beratna, dosa hukumna ge. Leuhung lamun bener Sidarta boga kalakuan kitu, kumaha lamun teu? Kana pasti matak jadi dosa keur diri ilahi. Cenah nya Sidarta boga kalakuan kitu, pasrahkeun we ka Gusti Allah. Lantaran Gusti Allah maha ulinga, moal cuut ka nu hideung, moal ponteng ka nu koneng, moal nanggeuli ti bongkokna. Teu karana panwawales di dunya, di akhirat pasti moal malah moal aya mela nu melaan, moal aya nu ngabela. Tah kitu amanah ti dewek mah. Dari ninggalan ku harta bana mah teu bisa ongkohan dewek ge teu harta teu bana. Ngan ninggalan ku pitua we malah manar ngajadikeun obor keur diri ilaing. Hayu atuh nini euy urang heureuyeuh. Hayu bisi kaburu panas di jalan babakuna mah. Hakijat mah panjang lebar. Mere atikan kanu jadi anak kalawan ngajakan balik kanini karsih pamajikanan. Kumaha para mitra sadaya harita? Sedeng nu dibere atikan masa kemek itu nemal-nemal acan kalah kabaluar balieur siga nu pura-pura teu ngadenge. Heuna mah atuh dia leumita hayu marek baliknya.
didoakeun kumaha sing bisa mawa diri sangkan aya dina kasalametan dunya akhirat. Nini Karsih pamitan ka Pasasmita. Nyajung-ngajungan wayahna teu dibahana naon-naon mah. Ilumayan keur meuli seubaheun jeung bako jeung Syabah. Pasasmita ngeupeulan duit ka Nini Karsih ilungna. Duka teuing sabaraha daharita teh. Kungsi ditinggalian ku Nini Karsih ngan bus we diasupkeun kana sakukutang tuluy init dituturkeun ku Aki Jatma. Kunang itu sanggeus rada jauh ti imah Pasasmita gero Aki Jatma ngagegero Nini Karsih nu keur ngumpul. Nini, mangkelaran sia Nini mah gajang-gajang teh gampang teh. Kumaha sia susuleun wae sia mah mangke da kuan deuleuk. Aduh. Aki-aki geus letoy. Lempang menikah kara kuru, kerayap kuru, diop kerayap kidu. Nini Karsih kukulutus bari ngaranan. Rek nanah ngawan bari lagi aki. Pok narada tari. Lain si Mita teh beuy ngeubeulan bisa barat cenah kanyanya teh. Nyawa teuing laku kami gitu kungsi di talian ke lanan. Urang kodokeula dina pesa kutang sugana tumura gitu ge. Kusiwa Nini Karsih ngodot duit dina pesa kutang. Ana breh duit pamere Pasasmita teh ngan satalen. Geuningan sakieu aki tilu baru. Sabaraha? Pangdenge teh tilu baru. Heueuh tilu baru. Amuing eta si Mita. Rajeun barang bere karu jadi kolot. Celeketek teh ngan tilu baru. Lalakon teu bangih jeung kolot aya kana 8 bulan. Mojoeuna we mere saperak madam ngamatak leuweungan atuh jeung tunggal minggu deh tunggal bulan. Rajeun didatangan ku kolot celeketek mere duit ngan tilu barunya. Ah, keun bae loba teuing omong barina oge, dangan sakieu ridona meureun rek ka kolot. Ongkoan kami tadi teu menta ongko. Nini Karsih rada ngagebes. Tuluy init deui nepi ka datangna ka imah. Para mitra sadaya, nalikan kana kaayaan Pasasmita sanggeus nu jadi inung bapana areuweuh ngajejentul sorangan di tengah imah. Bari siga nu ngalamun sedeng anak buah nama nutiluan keur ngawarangkong di luar Ari Musa badegan aya ditukar. Kekedengan di kamar maksudna mah rek sare, sabab beuting saputing jeput teu sare pisan. Kakararek reureup geus nyahbeunta teu lila reureun deui. Tapi ukur memenitan Musa ngalenyapna teh geus ngorejat di hudang kalawan kegerendengan sorangan. Duh ampun teuing aing mah. Kunaon cenah dungungan awewe katingali wae untuna nyerenge. Panuna dua nana buncelik. Nyana sakakara saumur lumelah aya jelema paeh ganti wujud jadi monyet. Nyana jadi dulungan teh monyung kitu. Anakna nu lalaki jadi bagong. Nu awewe jadi anjing. Nya kitu monyung ah. Tapi dulungan lalaki mah keukeuh, anak kumajikan di doliman cenah Kumang Darta. Asa pilaku deui mah ngerdah make boga itikad kitu. Lancaran sakanyaho aing mah ngerdah mah sakitu baheurna. Buktina tiheula basa aing dititah ku dungan lalaki supaya dipangnepikeun omongan Mang Kamang Darta. Heuteu nanaon geun ka aing mah. Samalah teu ngajorag ka dieu, sok sieun kewe peuting ngajungjurigan ka aing. Makanya aing mah sorangan bari ditukang. Teuing ngajungjurigan ukur nemongan kumalungan ieu aya ka aing. Palalaur teuing aing mah. Kabur wae kitu bali ka lembur. Ari bali ka lembur sok sieun disusul. Di mana geus katewak pasti aing disiksa ulah-ulah diri aing tuluy paehan. Sedeng jadi dunungan sakitu galakna ari. Aing beuki ka dieu. Asa beuki kejengna keur dipikir-pikir ulah di dunungan. Momong teu weleh sia aing wae. Lamun barang kita teu buru-buru digugu babari hok polotot. Menipok torolong jadi bobodohan. Kamari ge basa aing dititah meuli bako. Salah. Urang meuli bako keur paludan ari ieu aing kalah meuli bako mole. Kapan ngamak lagi urang batak burak jajantung. Harita aing disentak ambil ngalalap cungcurungan. Duh. Mataknya aing beuki dieu teh ningali adat nu jadi dunungan lalaki heueuh asa beuki paur we. Tong boroning diri aing. Musa kampung oge pada sarieuna leuting puringis. Dilanihna ki urang ieu mah sisina. Kitu gerendengna Mang Musa harita. Gero Pasasmita ngagegero di menitari, puguh we Mang Musa reuwaseun kentak ngarejat terus nyampeurkeun ka jero. Ngaso heula para mitra sadaya ngaso.
kondang. Harita para wargi sadaya pasasmita nagegero menitari. Ugohe Musa si Janurewas gentak mureja terus nyampulkin ke jero. Pada api kasih naon amasu? Ari lain ger naon ngajero geri tukang? Tunggu naon ama lupi kitu aya kaperiwa naon su? Nyaita dewek kerekatanya kenelai kai lain ngai. Perkawis naon su? Musa diuk dihanap tebeda nyampulkin ke raja ngan hentewe wari nyema. Lain oi. Hari lain tengah dengan beja tipi luaran perkara sidarta jeng anak pemajikan anak. Anu dimaksud ku dewek tengah dengan beja kemana ngerjatna teh. Mawi teh wartos napisan amal jun eta manawi ama parantos naroskin ka urang dia. Mata kurang desa urang dia wudu nyawan oi. Tong boroning urang dia sana janu salemur jeng sidarta teh nyawan. Ayah basa kamari dewek tepung jeng saurang budak lalaki nuker ngetepelan manu. Manehna nuduhkeun ka jima wetaneun Imah Sidarta. Cenah dituduhkeun ku budak teh apaleun ka ngaran Sidarta. Harita ku dewek didatangan kabeneran saurang awewe tengah tubuh. Gancangna carita ku dewek ditanyakeun ka eta awewe. Weleh manehna teu daek nerangkeun ka mana ka manana. Ari apaleun mah henteu eta ge apaleunna ka Sidarta mah. Nah, heuh. Apaleunna teh ge apaleun sigana ka Sidarta ngan teu daek nerangkeun. Tina kituna ku dewek disiksa kalawan sirana didagor-dagorkeun kana tiang golodog. Tapi waleh teu betus. Sigana kajinting ka paeh teh batandaek nerangkeun mah. Satadina ku dewek yak tuli disaksra ka unggal lembur. Kabulu si lain nyusulan atu kapaksa kamari dewek ngajulungkeun barudak. Sina malur Sidarta jeung anak pamajikanana deuleut. Janten kamari teh teu kapana ka mah? Henteu. Lamun aya mah kabari kene geus diberesan ku dewek. Hari mana kamari dihancurkan baru dak. Duh. Margina atuh Mang Darta teh sareng Saputra Garwa bari tewak teh ku amat teh sun. Mang Musa pura-pura canyaho kana maksud jeung tujuan nu jadi dunungan. Ieu euy. Ari pangpangna dewek hayang malas ka nyeri tina perkara anak dewek. Heuh si Pardi jeung si Aminah nepi ka paranok umur kalawan ganti wujud jadi Risato. Geus moal salah diheureuyan ku si Wawalek. Ayeuna geletuk ka bang kawajikan dewek. Kalawan robah wujud jadi monyet. Matak wiwirang keur diri dewek mah. Nu matak wajib manusia kitu ku dewek diberesan. Sabab kacida telengesna, kacida biadabna. Nya anak dewek dituding maling duit jeung perhiasan. Nya nepi ka korbana. Lamun henteu ku jalan dihianatan macan tangtu anak pamajikan dewek korban. Kusangkaan dewek pasti manehna nyar tarekah ka dukun. Anu mata kelamun wawalak Sidarta atawa anakna benang rek sakalian diberesan jeung dukun-dukun aku dewek. Perlu diteuing lah. Masing dukun ilmu, luhur ilmu. Moal burung disenghareupan ku dewek. Luhur moal ditarajian ku aing. Deuleukeun ku Sia Musa. Pangbalasan ti dewek ka bebengok Sidarta. Si aki-aki kawas congcorang murus. Aki-aki cekekeun tetelo. Sabono royot manehna ku dewek ditumbas. Sakula wedek diancurkeun. Sabalah bapa-bapa anak yang mengarang si Incon dihancak wain. Taina si aing kudu ngabantu kah, ya Musa. Namun ayah bejana, bebengok Sidarta atawas bono royot gancang bejana dewek. Semalah kacida alusna lamun sia milu maluru. Montong make sien-sien ku bebengok Sidarta. Naon pangabisana Sidarta. Aki-aki sakebeul jeung bajuna bari nage. Kumasia sanggup milu maluru padu muka Sidarta. Pasasmita bangun anu gede gemes naker ka Mang Darta. Kalawan disangka mahang ngahianatan. Upi malurna ka mana ama? Yeh, dasar si belegum sia. Si poloho sia. Bodo alabatan ti kabao sia pengek deh. Ka ngarana maluru mah ka mana we dele. Nyau padu muka nama maanya si aing ditah maluru kasih aku nyang dele. Pasasmita muncer. Sumun. Ini maksatnya naroskan di paluru teh sumun. Sami serang dipilarian tapi kumaha mah? Heh kitu sia jurig sia. Sebut urang Sunda teh nyaho di paluru-paluru acan si belegung sia. Pisane paluru teh pelor badil mah. Pelor badil mah paluru sia badul. Dasar biko. Kitu sia geura barang gawe. Omat isukan sia kudu milu maluru Sidarta. Tong make sieun-sieun piraning aki-aki sakeubeul jeung bajuna. Lamun kapangi bajeg cokorna ku bedog. Pasasmita kah katukang deui datang katukang punten Musa mah Musa katukang deui datang katukang gek yuk dina jojodog bari nungguan sangu can Timus.
Mangga urang teraskeun deui. Aduhna eta nu jadi dunungan. Hayang sesentak we pagawean teh nya. Kamu nyerekan menitu sirikna bersih ka pujit-pujit ngora. Duh. Si belegung, si biko, si boroho, si bocokok monyong, si juri. Namun terapnya kebudak geus timadak sawan we. Hayo ka aing ditah maluruh Mang Darta. Bari lamun kapangih tong asa-asa cenah bajeg ge cokorna. Muli asa babarikeuna ka eta batur. Kawas mun bajeg cokor deuma we. Maun Mang Darta nu dibajeg ku aing di huiran. Geus moal teu diri aing cilaka meureun. Sedang Mang Darta teh nya ge kasebut geus aki-aki. Dina pabisana mah lumayan beunang disebutkeun sepi ku pangarti. Heuh teu sepi ku pangarti. Kali-kali aing kudu ngabajeg sukuna. Teula aing kudu beunang dititah mahala diri batur mah. Kuliak diri aing we nya ngadosa. Diburuhan moal lah ku jadi dunungan dina cilakana diri aing can tangtu tanggung jawab. Paling-paling aing dicarekan disebut bodoh jeung belegung. Dijana aing ngapangih lagi jeung Mang Darta moal dibejakeun moal bejakeun moal lah. Mangsa bodoh teuing samara ku aing ditidasina nyingkah we kana jauh. Samaruk si Musa rek beunang ka pangaruhan moal bisa ho. Nya geus si Musa kieu dongesna moal beunang ka pangaruhan ku jelema tibalik moal ho lah. Dosa aing candang tu bisa katebus atuna. Lain hayo kudu ngabajeg suku batur. Kapan cek dina bab agama ge tong boroning manusia boga itikad jahat ka sesama deui. Kacakan ngomongkeun diri batur geus jadi dosa. Komo wani hianat atau wani mahala diri batur. Cacakan lamun urang aya kasusah ge bari nyebutkeun hayang paeh geus dosa cen kitu. Komo mangan batur. Musa harita geger nengan sorangan tuluy indit ka dapur. Ngaso heula para mitra ngaso ngaso. Sadaya nyaritakeun kaayaan anak buahna Pasasmita nu genep urang keur maluruh Mang Darta harita geus ngarasa lungse balas aprak-aprakan. Tapi weleh teu mangiraratan pisan di mana ayana Mang Darta jeung kulawargana. Reg sararea areureun ngadonreureuh di hiji tempat hanapeun tangkal awi sisi susukan. Waktu anak buahna keureureuh teu kanyahoan ti mana torojona ujug-ujug aya anjing hideung jeung bagong. Pugu anak buah Pasasmita ngarasa kaget malah tingkorejat siga nu reuwas jeung sieun. Dume aya anjing jeung bagong pok nu katelaki bopeng nyarita. Bari nyekal perah bedog siga nu rek dilugas. Hah? Ya anjing jeung bagong di mana euy? Teu kanyaon torojona nyaho-nyaho aya gigina dewek we. Disebutkeun anjing moro bagong da teu dirontok ku anjing na ge. Tigas we kitu bagongna euy. Di mana geus moda ruang jual kancek sugana dibeuli pokna. Kakara si Bapong si Bob si Bopeng nyarita kitu. Anjing ujug-ujug ngaharengan bari sihungna bijil. Kitu di bagong kokwera matana buringhas. Taksiran lamun di manusia mah ambak dume si Bopeng aya ancaman rek nigas bagong. Keur kitu jeleng-jeleng aya monyet luluncatan. Tinadahan kaitang kanangka. Jeleng luncat kahanap tuluy runut rinat bari ngaranyohan si Bopeng. Pugu si Bopeng jeung baturna tamah kaget. Aya monyet luncat tina dahan nangka. Harita monyet ngareret ka anjing jeung ka bagong. Brek anjing depa hareupeun monyet bari disada gagaikan.
sedeng Bagong mencerong ka monyet. Nyaan aneh nu lain heureuyan harita monyet nyampeurkeun ka anjing nu keur depa ngadon ngusapan. Kilek ka Bagong tuluy ngusapan bulu bahu lu Bagong. Samalah katingalina ku si Bepeng jeung baturna, monyet ngusapan anjing jeung Bagong teh siga nu ngalima ceurik. Monyet disadaang tak uk-uk bari rutret ka si Bepeng jeung ka baturna. Geus kitu cileng-cileng monyet luncat kana dahanangka malah terus ngejat teu datang-datang deui. Kojengkang baturna si Bepeng katelah santala nyampeurkeun sarta nyarita setengah haharewosan bari panon ngareretan ka anjing nu keur kupat kepot ngareneng jeung Bagong. Peng, nyana sakaget euy dekang ngadeuleu pola eta satu. Dia ya monyet badagna keur disangka ku dewek merek ngarontok anjing atau Bagong. Kala kamu siapa anjing si Genung Lima euy? Puguh, dewek ieu ngahulang ngarasa kaget atuh. Bieu ku dewek Bagong rek ditigas teu tulus sabau anjing harengan euy. Tema si Bepeng. Pok harita baturna saurang deui milu nyarita. Katelah karma. Bari harita teh nebutan dada ku tukung tungtung kampret nu geus bau haseum. Lain euy. Ari dewek ngaras inget kana beja ti Mang Musa, heueuh. Bade gabah minta. Cenah anak ngabah minta teh paeh jadi sato, mucika jadi Bagong, nu bungsu katelah Nyi Aminah jadi anjing. Pamajikan mah minta atuh wujudna ge jadi monyet cenah kitu. Palang siang dua sato jeung anakna teh euy. Heueuh, monyet indungna teh dua sato anakna euy, anak mah minta teh. Karena ingetin kana beja ti Musa bade ganapa sasmita. Uluh. Kuh, Bepeng, anjing jeung Bagong teh anakna mah minta euy. Oh, sugan untungnya ku dewek teh ujung-ujung dikadek atuh. Lamun jadi téh mah dikadek dewek cilaka teh puguh-puguh atuh euy. Oh, nu matak ari jadi jelema ulah sok gampang nafsu sia Bepeng. Nu hartina kudu dipikir panjang heula. Silengah bongkeun aya panita teh nu jadi pimpinan. Care kudu beureum teh beureum we. Samadé ayeuna urang sareul dititah maluruh nu ngaran Sidarta jeung anak pamajikanana. Bari di mana kapangih ulah ditanya terus seberesan nyawana kajaba darta kudu ditewak cenah. Pokona mah kalawan kudu diserengkeun ka baminta. Keur dewek mah sacongobok teh luas euy kudu maehan jelema teh euy. Kuan sagarna? Panglingi si Laing teu luas maehan jelema. Oh. Tema karna ponok luk tungkul bari nangkeup tuul. Naon alesanana si Laing mah kitu luas maehan jelema? Sieun ku Sidarta atawa ku Bonoroyotna? Itu sieun ku Sidarta atawa ku Bonoroyotna mah. Lan sieun teh ku hiji euy. Tema karna tetep tungkul nangkeup tuur. Ku hiji teh ku saha, ku guruna atawa ku bapana? Si Bepeng neuteup seukeut. Lain ku guruna atawa ku bapana euy. Ari geus ku saha tuh? Si Bepeng talete. Uwah deui euy nu dipikasieun ku dewek mah lintang kudu ngusik malikeun dewek jeung ilaing. Usik ayo ngusikin, atuh orang ayo obah ayo ngobahkin, malik ayo malikin orang teh. Saha tuh? Si Bepeng muncer. Bila aku sila yang tengarti, tau tenyawa Bepeng. Kudu dibejakin ka, iya mah, oi. Ka ilaing kasihan dewek teh lintang ku Gusti Allah. Allah aja wajala, oi. Gusti Allah? Oh, Gusti Allah. Si Bepeng jeung baturna nu opatan ting barakatak nyaleung seurikeun. Atuh karna ngarewetan kana beungeut nu nyaleung seurikeun. Karna. Siga kumaha pantaran kumaha disebut Allah teh euy? Na si Laing geus pami jeung Allah. Lamun si Laing geus nyaho kalawan geus nyaho tempatna Allah, cing atuh dukeun ka Ilaing. Ye karna ari can pami jeung Allah tong nyebutkeun sieun Allah. Ayeuna laksanakeun we nu jadi pimpinan sabab si Laing mangidahar ye. Bang Yududun, di pimpinan lain di Allah. Seutak seutik Allah, seutak seutik nyaritakan alam kubur. Kawas lukis ngalaman ngisi nyelegoan di jeruk kubur. Tung nyaritakan alam kubur balik nage. Dek mah samara pengceli dulu. Alam aja nawek ceritakan mah sama kerhirup. Yang si lain lah santri-santri lain. Itu lagi acan siapa lah. Lagi lebih ente, can sarua jeng dewek kasebut Markusa. Markusa biasa, si Laing telah merukkan teh. Akur deh, akur. Tembal baturna. Ieu mah para mitra sadaya. Si Bepeng sapara kanca. Dasar teu deuheus para mitra sadaya. Kanu maha kawasa. Jauh ti agama. Kalakuanna teh kitu para wargi sadaya.
batur masa bener-bener cenah sieun kudu nyiptakeun Allah Subhanahu wa taala. Dar atuh cenah para mitra si Bopeng mah ngajarkeun teh. Di mana cicingna Allah? Kos geus panggih we cenah jeung Allah kitu para mitra. Tah ieu jelema kieu patut para wargi sadaya. Jelema nu kieu patut ye. Memang da teu deuheus atuh jauh pisan mana ngartos eunuh jauh mah. Nu mawi pami urang hayang-hayang hayang ngartos, hayang uninga, hayang terang, kena deheus, kena deket. Carana nyata tiaya deui. Hiji-hijina dimana urang mantengkeun diri badan sakujur kanu maha kawasa, sadinten cekap 5 kali para wargi sadaya. Nu kasebat sholat tea, mangga geura. Sabada urang caket mah tangtos deheus para wargi sadaya. Hai model si Bopeng sapala kanca mah, wah jelema kieu patut mah teu. Jauh kana agama mana bisa deheus para mitra mangga bahan lenyepaning. Ngaso heula ngaso. Sadaya baturna nu opatan seuri ting barakatak sedengkarna teu ngomong deui ceuk pikirna ditamal karo-karo gelo matak ngadatangkeun kaributan jeung ngebatur sorangan tapi ari hate mah keuheul kana omongan si Bopeng payus disebut jalma murtad oge sabab teu percaya ka Allah. Bopeng wae tungtungna euy ngamainan alam kubur mah euy emang urang ngeureuy deui ai heuy asa kajongjonan eta si Karna nu kitu teh. Ayo nyaritakeun alam kubur. Si Bopeng ngorejat nangtung gitu di baturna tuluy arinit. Tujuan tayalian rek maluruh Mang Darta. Atu anjing jeung Bagong ngado nuturkeun si Janu ngiringkeun ka anak buahna Pasasmita. Sakitu ku si Bopeng digebahan ge ikeukeu we ngiceuli. Cag urang tuna di handuan siang, urang teuneun di handeuleum sieum. Urang teuneun di handeuleum sieum, urang tuna di hanjuang siang paragi nyokot mikalkeun. Bangsa datang sampur di lalampahan anak buah Pasasmita. Nu walohu alam bisa tepung henteu nama jeung Mang Darta. Nu disangka para wargi ku Pasasmita ngahianatan Pardi jeung Amina. Kitu deui pamajikanana. Kacaturkeun para wargi di hiji pilemburan. Dua urang awewe nu saurang ngora keneh. Saurang geus tengah tubuh keur nyarisihan di tampian bari ngobrol meni aruplek naker. Si Horeng, si mana Horeng di antaranya nyiruk mini jeung indungna katelah bi oya. Sedang siraheunana nyiruk mini aya lutung inguanana keur nyareun anjeu ceuleuwe. Dina dahan tangka selong sisi kula. Ma, ari abah kumaha emu tanana nya? Na kumaha kitu nyai? Bi oya ngareret bari ngagiles samping sarung. Mun perkawis Mang Abah sang Bitarsia, hayong loh dibidian muli deh kalembur. Sedang di lemur kapan teh sasaha nu kasebat wargi. Kenari mang sebul mamulih geus sanes bade mulih teras di ditu mung bade nyanak ibuna. Ya bade mah hariwang ka emma, ka emang sareng ka emi we mangkaning tos sarepu. Nyiruk mini nyaritakeun perkara paman jeung bibina baralik deui kasarakanana. Kitu deui si sebul manehna balik sotenan rek nyokot indungna
bari nyarita namah moangenong ongkohan initna subuh kene. Eta ge ku si Abah dicarek, malah hadimi ge nyarek ulah waka balik. Sabab loba beja anu dikaniaya ku rampog-rampog. Tapi kumaha da maksa wae atuh. Mun abdi mah hariwang we emak mangkaning wengi tadi abdi keng nyimpen awon sakumaha disanggemkeun ku emak sareng ku Abah. Sakinten pami emang sareng embi angkatna sareng mang sebul aya rencang paku kumaha di jalan. Nya eta atuh Nyai, lah aya bedegong pisan paman maneh mah. Tapi sakituna deui muga-muga we sing saralamat sing cager. Magi hariwang mah hariwang ngan kumaha atuh da teu bisa nyarek. Temal bi oya jep jarempe. Harita nyiruk mini keur ngelapan samping. Ngelapkeun abdeun. Keur ngelapkeun samping ngamake tanggah nempolutung sabab teu kadengedeng. Ari ditingali kaluhur nyampak geus eueuh atuh sakedapan nyiruk mini reuwas. Sok sieun lutung kabur sabab lutung geus hideung naker. Kamana kamana teu weleh milu. Tong boroning nyiruk mini init-initan ti imah sakalian ka dapur ge milu sok campego we gigireunana. Waktosna see para wargi. Duwi ka dieu heula para wargi sadaya carios nyambung nu judulna nya eta Rukmini Nagih Pati. Mang Jaya sapara kanca ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Mudah-mudahan para mitra salamina aya dina ginanjar ka wilujengna. Langkung saur bahe carek dina mang dongeng keun dongeng kirang ngeumakeun hapunten kasuhun. Mangga sapu nyare pegat simpai paturai patepang deui wilujeng kantun bae permios.